cahaya panon poe nyaangan kana hate hiliwirna angin tiis kana dada tatangkalan sing garupay nambih nyieun endahna alam umah cai negeri dicankeuna ku polusi alam endah nu merenah ulah nepi ka punah urang kudu dipupusti supaya tetep asli lestari angin tiis dongkap dina poe isu mapangkeun panon poe isuk-isuk hejona tatangkalan endag-endagan katiup angin nuhun pisan Gusti kanikmatan sadaya tiasa abdi rasakeun kaendahan alam nu geus Anjeun ciptakeun janten nyata kakuasaan nu teu aya tandinganana sora manuk kadang tina balik dahan tangkal sorana ngeunah jiga tembang kawih alam endah pinuh daya simak tatangkalan hirup subur teu aya nu kasasarangan sora angin nu sing hiliwir usapan raraga kaendahan alam desa abdi emang teu aya duana abdi muka soca katingali panon poe isuk nu nebus kana jero rohangan abdi muka jendela katingali halimuntina balik tatangkalan padesaan tetesna embun ngabaseuhan dadaunan nu aya dina tatangkalan sora-sora manuk karasa merdu kadengena angin nu ngahembus nambi sumanget jiwa raga tina alusna kaendahan alam ieu abdi sadia ngajalankeun dinten ayeuna sora tiupan angin basisir asa karasa endah pisan ombak-ombak nu ararageun nambih daya tarik alam halimun isuk ngabaseukeun pare sawah nu mulai harejo gunung luhur ngajulang makin makmur turempeh abdi calik dina luhur bukit gunung ningali endahna kaendahan alam ciptaan pangeran ieu endahna desa nu harita alus duka ka mana alam tadina hejo ayeuna katingali carita desa abdi ayeuna garobah tos jadi kota kamana deui abdi neangan kaendahan alam nu harita pernah aya ayeuna nu aya tinggal karaksa hariwang tur panas sabab alam desa abdi nu teu aya deui tos teu aya asa ku geunah ningali leuweung anu gede jeung harejo harita rupi-rupi sasatoan aya kabeh di dinya nanging jalma-jalma nu teu boga etika tos ngaruksak alam dunia tatangkalan dibaban bea kumaronehanana nepikeun ka teu aya sesana leuweung nu sakitu gedena dibeuleum nepi ka beakna pikeun kabutuhan sakumpulan jalma-jalma nu teu boga etika unggal peuting kadenge sora jangkrik nu ngaderik silih patembalan dina peuting jiga alunan musik saeutik tiasa ngubaran kaayaan hate nu nalangsa ingetkeun abdi kana lalampahan basa leutik harita sora hayam nu silih patembalan ngahudangkeun abdi suara
seger sing hiliwir tina tatangkalan nu saluhur di dinya. Tiupan angin karasa tiis tina kaayaan isuk di desa. Tiisna ibu narempel tina dahan-dahan tatangkalan. Meni endah pisan pemandangan desa abdi baheula. Batu karang ketinggal di lautan, sawah endah nyeun entang raraga, nanging sawah nu loba ayeuna tos henteu aya. Kusabab mesin-mesin badag anu aruka ditaekan ku jalma-jalma durjana ngaruksak sadaya sawah-sawah nu aya. Kitungan saukur neangan kekayaan semata. Tinggal hejuna gunung taya kang kiranganana ku genah sawah-sawah nu ngajajar. Angin nyengot nyium tatangkalan tur nyium hate nu nalangsa. Tinggal lautan anu ngampar taya ancaman repeh rapih ombak ngaguru saling udag. Angin nyengot nyium ombak